Lur, orang ngawangkong lur. Lur di sana. Kan wae. Iya, lur, sok tuh. Lur. Ya kisobat ya kebenaran lah. Orang ngobrol, orang ngawangkong ngaler ngidul bari ngadu bako. Istilah lembur mengadu bako. Ya, Jarum conat tah. jarum conat. Teh tahu gua bahasa Sunda jarum coklat jarum conat gitu. Hade bensin di karetan ya. Lain. Nah, kayak di karetan ki. Aing ngomong-ngomong karet teh sok inget ka baheula zaman kebon karet. Oh, bener. Kebon karet Baheula mah nyeun bate ku sekrap karet. gitu. Oh, balon teh ditiup begitu di bulan-bulan. Kira sekrap non sekrap tuh gitu. Sekrap teh itu pan kieu nya, tangga karet teh disadap. Oh, disadap di kulitna Disadap. dikeureut. Dikeureut, dilaan, di tandian teh getahna teh. Nah, da getah biji. Tah, karet anu getah anu garing teh jadi karet Oh. gitu kan. Pake ngabulen eta. Eta istilah sekrap. Eta pake main bal eta teh. Jadi balon dibuleun ku eta. Mana Jadi jarago eta- main bal baheula. bener. Ngan rada luhur ti batur. Nah, Batur masuk eta teh kudu jeruk Bali dipake main bal teh. Hari urang mah balon make sekrap. Rada aya ada. ampul gitu. Ampul. Ngenyot atuh. Artinya. Ngenyot karet atuh. Lain deh memang kamari teh ya. Ayam berhenti lu poe ka tukang maka Kiara Payung. Lain Korea Payung lain. Kiara Payung. Tadi dinyata ya keneh sababaraha tangkal karet teh. Itu asal muasal kumaha anu peka dia baheula malin. Nepi ka dieu karet teh eta teh baheula mah amplan paragi uing ngalas suluh. Paragi ngalas suluh. Kebon karet. Suluh dinya. Ngangon doma ge di dinya Ngangon doma. Heeh. Me baheula mah boga teh di dinya teh. Da Tempat ngangon. Da doma hoream nyukuran ku embe we dinya teh. Kayak tadi lamun karet esekan berarti pabrik karetna. Nya aya apa eta teh perkebunan karet. Lega atunya. Lega. Aya pabrik karet. Kawentar baheula teh perkebunan karet Jatinangor. Nah, kawentar lur. Uh, Nar. Oh, ayeuna beureun viral. Wah, populer kawentar. Jatinangor teh duduh Aduh, kariwasna we kuring kariwasna we nya Jatinangor baheula mah Cikerulin lemur teh. lemur mah Cikaru. Ai Jatinangor mah ngaran perkebunan. Da geuning. Jatinangor mah ngaran perkebunan. Ngan kamari kecamatan Cikaru teh diganti jadi kecamatan Jatinangor. Itu sajarahna geuning. Nya aya toh na ingat-ingat meureunna. Lemur kuring baheula di ditu Cikeruh jadi Jatinangor. Baheula kebon karet leuweung, ayeuna jadi kota. Aya kampus, apartemen. Baheula mah apa? Ah, Kutang karet ayeuna haeureun mahasiswa. kurin kumaha. Wae lamun dibukukeun sajarah eta panjang gitu. Banyak sejarah. Supaya ponok mun dinyanyikeun kumaha? Tah dihalangkeun geura. Dihaleuangkeun. Geura sok geura. Jadi meureun tadi teh Cikeruh jadi Jatinangor. Leuweung karet jadi kota. Tah nu jadi saksi. Nu jadi saksi. Ayeuna ngadeg. Eta aya naon? Loceng. Loceng. Apaan Loceng teh lonceng nu takwa. On jongkung. Wangunana teh loji meureun. Di loji aya teh. Tah di loji. Di loji ya nya. Loji. Jadi loceng gitu toh. Oh, jadi nu ngadeg nama eta mah loceng sebenarnya mah. Loji mah ieu. Paragi mere bewara kanu keur nyarada. Neng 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 neng. Eta nu jadi saksi nama. Waduh, ayeuna pun diganti ku sirino. Itu geurah haluangkeun da. Kela wangunan leungit, tempat ngangon leungit. Nu aya naon ayeuna eta mah saksi ngan jadi robah meureun. Jadi kampus. Jadi kampus. Jadi osmed. Tapi pribumina raya keneh Apaan diungsikeun. Tah ieu meureun anu disebut tamu ngageser
pribumi ngageser ku enak tamu teh nya. Ya gitu. Nah, naik paribasa kolot mendingan. Jadi kasih kujunti. Tah, jadi kasih li tujun. Urang coba. Cing halang kita daging enak gitu ya. Cikeruhnya. Jatinangor. Lemur kuring asli Cikeruh, kiwari mah teu salin tini, Jatinangor baheula leuweung, di wuku tatangkalan geledegan. Lemur karet kawentar waas, mata kendah nupi nukururungkunan. Lemur nyingkur kordon kiciat Cikadu, jalan satapak ngebat keur liliwatan. Ngangon munding ngangon meh kiwari leungi, loceng ngadeg tepi ka kiwari, loji nu jadi saksi. Jatinangor leuweung jadi kota, lemur kuring leungit kebon, leungit sawah. Datang apartemen, kampus jeung losmen. Jati kasilih ku junti, Jatinangor leuweung jadi kota. Lemur kuring leungit kebon, leungit sawah. Datang apartemen, kampus jeung losmen. Jati kasilih ku junti, kiwari ngajadi. Gitu Ki, Sedih kita inget baheula. boro digumirakeun padahal sedih waasna Ki. Aduh. Nya Oh, ieu mah inget ka panginten- kolot, inget inget ka ka kolot. kebon. Leluhur urang teh di ditu. Jadi di malahan Di ditu. makam yang kudu dipindahkeun. Aduh. Nyaan. Ciri bukti jati kasilih ku junti. Tah eta panginten lur wargi sadayana kade ka pribumi urang kudu kuat tatali karuhun sangkan teu aya istilah jati kasilih ku junti. Sakitu rupina hatur nuhun.